Jik mah, mana Jik? Deki ke warung. Ke warung Jik mana? Aduh, orang nyari suku, aduh. Asal kedua yang barang daang tapi mung mangkat cuma aneh. Suar bos, sukunya nyeri. Gue sih memang kedua. Wagah. Benar nih. Kamananya barudak teh. Dia mending sepi remur teh. Oh ini ya kayak barudak. Soal kabayan, di kamar kasih bayan. Oh bener. Kamarana wae. Ayah. Loh. Kebeneran ayah mana lapar tuh kabayan. Orang lapar, orang cari nyarap ya. Lihat tuh ke warung. Arek lamun masalah beteng mah. Ya tuh, udah ke warung. Di nasi uduk. Sang Dila. Bos, untung aja kabayan beteng jadi terlapar bos. Siapa kedua ya di titate. Pasti saestuna jalmi hirup bakal Emang sih Sobri aya di mana? Di situ jam CPI. Kenaon. Teuing urang karaka panggih. Arek ka warung yuk urang anter. Yuk. Yuk. Two 2,000 years later. Dahar lapar orang. Satu minta. Iya. Ya. Ya. Potong lah. Yang potong lah. Nah, satu. Yang kejang sih. Ya. Ayo tapi. Nah, ada. Mana sih kabayar tuh menilai? Iya. Apa nih lu? Mana ya teh? Gorengan jeung uduk teh mana? Gorengan uduk naon? Ai mana? Kan di tita kurang ka warung mana teh? Pan urang mah geus ka warung. Heeh, mana uduknya? Lapar ya. Iya, etik deui. Apa? Kok siapa? Kayak entong ngamak atuh. Arek mau ngamak kumaha beuteung aing lapar. Kan urang geus dititah ka warung. Tak geus ka warung mah. Mana tita mawa uduk. Si mikir we, pan aing lapar meureun. Aing Ternyata pipiluan ya. Jadi kabayarnya kurang bisa mendaang. Ampura. Ada gue balik. Bos. Ih, Chen. Kamar wae berarti. Chen.
Ih, kita lain. Lapar orang can ngarap are urang manggeus ka warung. Urang manggeus ditita mau urang geus ditita ka warung. Tak enggeus ka warung mah. Emang mana minta duduk? Emang mana men emang mana men memang mana mentang duduk? Emang kabehan